Sony. Naon Sony itu tadi rek nanya naon? Eta tentang PKH gitu. Makasihnya, ayo urang mah. Kayak heula, kela kela. PKH naon naon artinya? Zaman ayeuna teh nyaho PKH artina? Naon kela? Aduh, ampun. So tau. Nyaho. Itu naon? Program Program. Program keluarga hancur. Goblok. Heeh, menang bantuan ke pemerintah. Lain. P na Heeh, program program kebon haji. Oh, kebon haji. Tanya geura Ka RT tanya. Oh, ka RT. Yang tanya coba ka RT kurang. Sok. Keton hareup pang tanya coba lah. Program kebon haji si haji teh boga kebon diprogramkeun. Aneh. Justru nu boga kebon teh kalau kamarenang duit geran barang kebon teh. Anu jelema nu teu boga kebon terasna samet tapi teu mareunang geura. Mana yang menang? PKH teh boro-boro. Ah, Teu menang. menang PKH. Di mana teu menang teh maksudna? Geus lila teu menang. Lila. Pan aya kartuna teh teh. Heeh, Eta kartuna pada beureum. Kartuna pada beureum. Heeh. Mun aing keluar meureun. Mana beureum mah. Keluar. Kartu merah berarti urang keluar berarti. Si Bagong. Hese ngejelaskeun anjing sih. Kartuna beureum, Heeh, beureum. pos KTP, KTP. Pos identitas disebut. Oh, identitas. Kartuna beureum warnana Oh, beureum. Program kebon haji tah. Oh, Program mana eueuh di RT teu meunang? Oh, teu meunang urang. Selama geus kawin apa kumaha? Kolot menang kolot. Kolot menang. Kudu ditanyakeun ka RT. Oh, ai kolot menang. Kolot teu di. Kolot menang teu? Anu di dieu mah meunang. Kolot di dieu menang. Oh, kolot di dieu mah teu meunang. Urang Berarti teh eta meunang pan kolot. Aya urang feeling teh kudu kieu heula program keluarga hancur. Coba tanya heula ka Kira-kira. RT, ke heula. T, kunaon urang teu meunang. Heeh. Tanya we mah naon sok. Naon mun heuh. Tong tanya coba ke urang lah. Kudu pendekatan ke RT. Heeh. PDKT meureun nya. Heeh. Tanya. Tapi- Kumaha ieu teh Pak RT? Oh, tapi kadang-kadang sih sok hampura buah pilas sih. Oh, pola pilih. Heeh. Rek kasihan nu neangan wae batu anu di wahangan wae dek ah. Dipilih. Oh, eta program kebon hajina. Oh, ampun. Ah. Dan kadang-kadang sok salah sasaran. Heeh. Berarti anu jelema boga dibere, Heeh. anu teu boga Teu dibere. Moal aya. Si Deket jeung pamarentah teh nih. Nya pendekatan. Siga nama kabawa angin, teuing kabawa caah mah. Teuing teu apal tah. Bisa menang kitu. Urang teh teu kaharti ah lieur urang. Oh, program kebon haji teh. Heeh. Apal. Lain eta ngomong bener program kebon haji PKH teh artinya lain. Keluarga harapan. Oh, keluarga harapan. Ari Berarti maneh. deket jeung urang. Deket jeung Program urang. keluarga harapan lain program kebon haji. Oh, berarti salah program keluarga hancur oge berarti heuh. Salah. Salah berarti. Eh sugan teh kudu hancur heula karak meunang. Postara si Obeng nih keluargana hancur tapi menang PKH. Tah urang teh cerit kitu curigana teh. Si Obeng berarti keur aya tapi dari barenang si Obeng. Mareunang. Si Obeng oge. Teh si Obeng teh pan heueuh. Eh si Obeng ngaran aslinya saha? Heri Sudrajat mun teu salah mah. Pemain bola Persib. Oh, Heri Sudrajat. Ih, gagah ngaranna mah. Bagian bolongan bola. Heeh. Gagah Heri. Heri, Heri. Kemana kau Heri? Ih, kita kameramen.